Apalah parantos leungit ai loba tegasna gaib wadahabat jeung leungit nawan anwaru dawahiri pirang-pirang cacaan bangsa ail kawakibi tegasna pirang-pirang bintang payadhabu mangka leungit nawan nurus samsi cacaan palang poe fil laili di mana datang peuting wa nurul qamari jeung leungit cacaan bulan wal nujumi jeung pirang-pirang bintang pinna hari di mana datang bulan wa nisbatu dalikan nur jeung ari mubangsakeun eta nur teh ila tawahiri kana pirang-pirang zahir bi'atibari kaunihi ku ngetan-ngetan kabuktianana itu kabuktosan netan munawwirun anu nyangan lah karena itu dawahir wa illa lamun teu nisbatu dalika bahwa maka itu nur eta imun anu tumatak bil kawakibi kana pirang-pirang bintang walam takul jeung teu leungit bidomil bani kalawan do manfaat ayat tadi wa tadhab ayat tadi wa tadhab tegasna ilang wa tadhab jeung leungit nawan anwarul qulubi pirang-pirang cacaan pirang-pirang hati wasawairi jeung pirang-pirang cacaan rohani afalat anwarul dawahiri jadi ngaran cacaan dohir itu bakal dileungitkeun boro-boro tinggal ayeuna leungit cacaan najan satu gede lagi di alam dunia mengarang cacaan dunia bakal dileungitkeun Allah Subhanahu wa taala fayadhabu nurus samsi bil lail mata bakal leungit atau nabi geus leungit cacaan panon poe di mana datang peuting aya panon poe teh di mana katingal geus mlotek panon poe pikeun ka jam 6 ya, macam jam 7 berkira dekat tinggal gitu. Kamu bisa mencerat jam 12 mah saya panon. Dan gimana cara suruh panon poe ya, maju ka maghrib tadi ya lo panon poe. Nah itu ngaran dunia lidah mengkol sagagahna panon poe tapi cacaan menyangan karena dunia mah pasti bakal lebih payah terlalu samsi karena kan panon poe jangan kuat nyangan kalau samudayana iwalti karek bisa nyangan dohir jasa kurang kumpul isa panas na panon poe itu biasa nyangan karena hati kurang samudayana sebab hati kurang lain panon poe jangan tapi insya Allah punur keimanan jeung kamanfaatan kurang ka Allah Subhanahu wa taala. Najan ngahaja moyan ke jam 12 kurang oge. Yakin hatena moal kacaan. Bingung na teu leungit, susah na teu leungit. Karibu teu moal leungit, najan urang keur di paparinan moyan jam 12 jam 1 bulan. Wa nurul qamar wan nujum pinah cacaan bulan jeung pirang-pirang bintang teh bakal leungit di mana datang bulan di bulan pikeun ka tanggal 14 sakitu alusna teh nyangan alam dunia nu dipoekan ku Allah sabada dirasupkeun kana maghrib pikeun ka dirarangkenan ku ngaran pirang-pirang bintang tapi di mana geus bulan maka teh teu aya bulan jeung bintang anu didamel Allah sabab tugasna sapali panon poe nyangan ti bulan jeung bintang nyangan
dipeting cacak makhluk rusak itu gede nanti dibagi tugas ya kesalah jadi waktu panon poe teh hayang dipeting kemudian kalau tapi jeung bulan teh hayang tiburan nalurut teh kana takdir Allah kira-kira urang ge beureun leuwih ti dinya beureunan poe ditakdirkeun urang dibere bunga ku Allah tong hayang ditukeurkeun bunga urang perkara nu paparingan susah ku Allah jeung di mana urang ditakdirkeun bunga senang maka hayang nukeurkeun ka Allah ngan di mana urang dipaparingan kabingung ka susah balai jeung musibah tong aya niat dina hate hayang nukeurkeun Gusti keur abdi mah raraosan muni digentosan tong ka abdi musibah jeung balai itu aya nyarah sajelema tapi menjelma sibuk aya di musibahan jadi panon poe hayang bijil ti peuting titik bulan hayang bijil ti urang kitu moal dibere ku Allah mustahil. Jadi sadayana tos diatur ku Allah itu pantas di dunia para pemikir ke akhirat. Nah, praktekkeun ka urang lain ningali bulan jeung panon poe, tapi tinggal takdir Allah nu sumping ka urang. Tanu bijilkeun ku Allah takdir Allah ka urang teh nya tong aya niat dina hate komo hayang ngarobah takdir Allah Subhanahu wa taala. Urang tinggal sabar. Panon poe nuan beuting kita teh hayang buru-buru bijil teh geus sabar gitu. Bijana panon poe bijil jam 5 jam 4 teh aya. Kayak geus rada terek. Cicing heula mani itu can waktu. Wah ayeuna bulan bijil teh panan jam 5 beurang, jam 4 beurang teh aya. Tapi sadayana tos diwaktoskeun ku Allah Subhanahu wa taala. Wa nisbatu dzalikan nur ila tawahir tadi subangsakeun disambungkeun eta cacaan wahir teh cacaan panon poe cacaan bulan jeung bentang teh ila tawahiri kana pirang-pirang dohir bi tibari kaunihi munawwiron lana ya kungetan-ngetan kabuktosan eta nur anu nyaangan larakan itu dohir karaos bulan boro-boro panon poe cacakan ku bulan teu pati ting ageung nya nyaanganana di mana keur dibere peuting urang sok kabantosan kita nyawa 14 panon bulan teh sakitu moncong di tengah-tengah bulan nya paribasa urang leumpang teh moal kapoekan teuing komo lamun urang dipapalinan tiduran anu dicangan panon poe mata galib-galib usaha teh nya digalibkeunana ti urang baheula ya kinten jaman kapungkur pan di Majalaya teh usaha teh beurang ngumpul beuting suruh ke panon poe jam 5 geus bareres kabehan teu aya make jeung geureuh usaha atanapi kasar ti peuting ti jam 8 kan ieu teh kan ku ayeuna ku zaman-zaman 10 tahun ka dieu 50 tahun ka dieu asa bedana urang jeung peuting. Dari bagian beurang yang bagian peuting. Kadang-kadang ka kota mah peuting sabeurang. Urang di dieu di kampung mabanya jam 8 geus simpul esuk ka Jakarta ya. Loba ngahadiran ke Bandung. Asal tiduran auzubillah subhanallah sebab bayi budak mah rame teh ku harudan kabehanana ari ti peuting mah ieu nu didamel peuting rame batur sare jadi asa leuwih gitu itu tos watos di alam beurang pikeun kata aya bedana beurang jeung peuting mugi tamsil keur urang sadaya yang dipaparinan naon bae perkara ti Allah kudu nama ngahudangkeun hatena sinawawu deui kana takdir Allah Subhanahu
dinisbatkeun eta cacaan dohir teh kana dohir ngeta-ngeta kabuktian eta nur cacaan teh nu nyaangan ka itu doa. Tapi kabeurang suka sikluk teh apa nu leumpang teh ditajong teuing anu keur kasar kabantosan gabungan dicaangan ti beurang ku Allah Subhanahu wa taala nu keur suar siar teh itu ka dieu di beurang alhamdulillah. Ya, tapi teu boleh keur dagang ti beurang dicaangan ku Allah tapi katipu maciga keur dipoekan ku Allah. Kuduna malah keur teh dagang ti beurang dicaangan ku panon poe asa tiraku urang katipunya geus dicaangan ku Allah. Tapi dina hiji waktu aya katipu, aya nu teu ngeunah hate, aya nu teu raos mana, aya nu kadang doraka jam 12, aya nu kadang-kadang urang pasea teh pas jam 1 beurang. Aya caan panon poena dihadirkeun ku Allah tapi hatena dipoekan ku Allah Subhanahu wa taala. Mata eueuh bedana kan beurang dijadikeun penting dijadikeun beurang. Mana uzubillah sunnah. Nauzubillah. Kuluna dicaangan panon poe ku Allah teh caan hate teh. Mata tong ngelong kana panon poena tapi sing ngelong di jero panon poe teh aya akbar Allah. Ilamun urang kapelong dina jasad urang dina panon ningali panon poe teh yakin nu nyaangan teh panon poe teh socan jangan panon poe hatena dipoekan. Itulah itu dimaksud ku ilmu teh. Inu dimaksud ku ilmu macaan panon poe sing nyaangan kana hate urang samudayana dipoekan tos magrib ka dieu itu ditamsilan dibijilkeun bulan teh supaya dina keur poe urang kacangan keneh ku Allah Subhanahu wa taala. Sok bingung tong poe teuing. Ketong poe teuing itu berbingung. Nah, tapi mana keur poe macaan diseutik bulan tepat teuing pentas. Ya kembali ayeuna bulan berbingung teh ciga bunga teuing gitu. Dalam bulan lagi gimana bulan dari paparingan bunga teh ciga tupang bunga-bunga. Ieu penting bingung poe, urang bingung lebih poe nya. Untuk bingung. Astagfirullahaladzim. Wa illa jeung lamun teu nisbatu dalika bi tibari kaunihi munawwir fa huwa mangkaitu nur eta qaimun bil kawakib. Jadi ngarang cacaan teh anu maksud bil kawakibi kana pirang-pirang bentang. Walam ta'ful jeung teu leungit. Ai tagibu wa tadhabu tegasna lam tagibu wa lam tadhabu. Naon anwarul qurbi wasarir. Teu leungit cacaan dina jero hate wasariri jeung cacaan nu nyaangan kana rohani. Ari nu tadi panon poe sakitu gede nanti nyaangan kana jasa urang tapi sok leungit caangan. Nabiullah Ibrahim alaihi salam dina anjeunna keur dipaparinan suruh Allah Subhanahu wa taala miradian jalan leumpang ka Allah saha menciptakeun alam dunia dihadirkeun panon poe katinggal banjir bahwa ieu menjadi pangeran gitu. Da sabada pentingna ningali bulan teh bahwa ieu pangeran abdi. Ya, ari isukna ningali panon poe sakitu ageuna. Saur Nabi Ibrahim hada wal akbar ieu marwi gede teh manu penting bahwa ieu pangeran abdi. Tapi ku Allah dibukakeun diraksa hubungan derajat kanabian baparinkeun ku Allah dina ningal akbarna panon poe teh nepikeun ka disaksikeun ku Allah kana akbarna Allah Subhanahu wa taala. Tapok dina lisan Allah uhibbul afilin. Kami mah teresep kana perkara nu leungit kitu. Mata kudu pilarian ku Nabi Ibrahim nyontohan ka urang teh nyatana milarian cacaan nu teu leungit kitu.
baru di dunia di akhirat di mual